sama Kak Dio. Eta teh kok payah keur pus topi mah. Calik ah. Calik di dieu. Sok calik, calik. Sok pengadio mikna. Aya anteu? Tah, aya. Sok cek-cek kitu, cek. Cek. Tah. Subhanallah. Ah, saha nami? Rai. Rai. Raka. Rai naon panjangna? Itu sing teh Rai naon? Rai Cahya Pamungkas. Eta panjangna. Cik Ibu punten eta leres Rai Cahya Pamungkas panjangna? Setuju henteu? Setuju. Teu abdi. Ya, sep Rai panjangna lamun Cahya Pamungkas abdi mah teu setuju. Teruskan kapayamu, lamun cek orang ilmiah tidak proporsional, cek kiai, cek santri, tebuk tanol hal. Seandainya Rai panjangna Cahya Pamungkas. Naon panjangna Rai? Panjangna Rai mah Rai. Cahya Pamungkas mah lain panjangna, eta mah nama lengkap. Rek amak betul sih. Sabaraha tahun Rai eta Yusua? 20. Terus nikah aja. Acan, kaum jomblo, jomblo yang hebat. Biar jodoh semakin mendekat, perbanyaklah membaca sholawat. Suci, arai sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ibu Rama masih gini ayah? Ayah. Ayah, sadi dinten sok damalan aja berai. Tacan damal. Tacan damal, masih sakolan deh? Atas lulus. Atas lulus, di lulusan di mana? SMK. SMK. Sudah makan kabur gitunya. Subhanallah, cepri tapi sok sering ngawas gitu. Alhamdulillah. Kadang-kadang ke masjid. Kosok. Kosok, sobat. Tapi itunya. Mumpung sehat, mumpung jag-jag, mumpung cager sing kersa ka masjid ceprai, da boro-boro ceprai ker cager kudu ka masjid, sanajan ker geringge ceprai kudu sing daek init ka ka dokter. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Ceprai, ada satu pertanyaan, jawab anu tiasa jawab henteu mah wayahna. Ieu acara-acara naon ceprai? Syukuran. Bapak saha? Bapak Anta. Cek Bu Haji tadi dina Al-Qur'an pangsaena dina syukuran lamun aya tilu rupa hiji naon? Kudu dua aya naon? Amar bi ma'ruf naon hartina? Hah? Hilap deui. Dua aya naon? Lamun dina syukuran dimulyakeun ku Allah, hiji aya sedekah, dua aya pengajian, tilu aya silaturahmi keur ngaji kaheula. Arai ceprai Pancasila aya sabaraha? 5. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerajaan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Pinter, tepuk tangan buat Arai. Nabi Muhammad dilahirkan di kota mana? Mekah. Mekah ayana di mana?
Ayana di mana? Arab Saudi. Pinter geningnya. Abdi mah kamari ngaos di Bandung. Mekah di mana? Cek jamaah di Garut. Nabi Muhammad dilahirkan cek arai di kota Mekah. Wafatna di mana? Madinah. Di Madinah. Di makam kenana di mana? Nabi Muhammad di makam kenana di mana? Di Mekah atau di Madinah? Madinah. Di Madinah. Ari cek rai di mana? Arek di makam kenek. Arek di Perum Gria. Di lembur. Cek rai pada mawat muah. Bade sok atuh geura hoseuna. Oh, ye cek abdi ge cek ari pas alamat. Mah ulah ningali umur. Tadi nu kolot tadi nu ora pala bade masuk RT sarua rek naon. Abdi akur nganteng saheula. Teuing RT ti heula teuing abdi paneuri. Teuing sabalikna abdi ti pangkeur RT ti payunjung RT. Halo masalih masalih mau balik ari. Dua pertanyaan jawabannya tepat. Ieu arai aya hadiah. Keprok di sini awan itu, oke keprok, iya ayah foto pedah jomblo wae, iya ayah parawan Pangandaran, daerah mua, foto cicing. Pertanyaan kaiji tadi, Nabi Muhammad Pancasila ada berapa? Ayah lima, ayah rukun Islam ya sebenarnya, sarwanya iji. Dua, sholat, tilu, jakat, opat, puasa, lima, mengaji, pintar. Pertanyaan Kaiji, Pancasila ada berapa? Dijawab lima, jawabannya benar dan tepat. 100.000 buat Cepai. Kela, tawa kehatur nuhun, canggaman. Pertanyaan kedua, Nabi Muhammad dilahirkan di kota mana? Di kota Mekah. Wafatnya di mana? Di Madinah. Di makam kenana? Di mana? Di Madinah. Cek rai, rek di mana? Kalah mahulong. Udah bingung, kumah hirupnya. Ternyata luar biasa. Sholawatnya merdu. Ya Allah, cek rai. Subhanallah, etah ayah bakat. Tah. So kembangkan. Jawaban pertanyaan kedua benar dijawab ku Ceprai. Ditambah deui Ceprai 100.000 buat Ceprai. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Insyaallah Ceprai wajib ridho. Eta dibikin ka Ceprai 200.000 bakal digantian ku Pak Anton 20 juta. Oh, gede-gede teuing. Masalah ageung jeung alit nama da abdi mah moal matak jadi protes. Naon sababna da Pa Anton teh jelema eling ieu nya. Mun eling teh Pa Anton teh. Eling teh. Nah, ngan lamun ceuk teh eling teh heula abdi mah nangtukeun eling teh na Pa Anton kumaha engke mere gede jeung leutikna. Mun mere gede berarti Pa Anton teh eling, mun mere leutik berarti teu. Teu gede, acuy. Tersok aja ga pantun nyebut teling. Atau mungkin arainya mung sate acana panginten doakan arai. Dan mungkin ibu teu apa nu hadir di dieu saha nu dijabah doa. Mungkin ieu pak arai. Sok na ibu dak masih kene can loba kos kurang dosa na. Jebati tadi meni husu ngaji mate duh. Cet rai mudah-mudahan sing istiqomahnya ibadah teh ke masjid sing semangat. Ieu punten cek rai doakan jamaah di dianu hadir sing sarehat, sing paranjang Yusua, utamina Pa Anton sing berkah, sagalu dikorbankan sing jadi ibadah. Abdi doakan cek rai Bu Haji Karesan, nuju ngadamel masjid sareng madrasah. Tadi saura MC, pesantren Al-Abrar Buntan, pesantren Al-Abrar Ma di Cineam, nupun bapak. Ari abdi mah, tos 13 tahun di Pangandaran, Ngumara, PRT. Karesan ayeuna pun anak, anu ageung tos nikah. Mantu terus nganung tidu anak jantan abdi tere jantan nemud nenek muda. Usia abdi geus bukan muda lagi, abdi terus 40 hiji tahun gitu. Mata terus bade incuan. Mohon tidu anak ibu pun anak anu nuju nganung sing sehat. Nu dikandungna sareng anu nganungna. Nu langkung utami abdi nu juga du proyek Allah Pa Anton. Da mun terang Pa Anton sok kana proyek mah meureun abdi teh moal ditasasaha diborongkeun ku abdi teh pemborongna urang Bandung, urang Cikalong Wetan. Nuju ngadamel masjid namina Adzikro, madrasahna namina Az-Zahro. Aduh, budgetnya Pa Anton 350 jutaan, kakari kabayar 200 juta. Dimana 150 deui? Da abdi teh nyuhunkeun ka masyarakat teh komo proposal ada we ladang dakwah kitu. Ayeuna ge nuju ngadamel masjid teh enjing bade masang atap, bade nyaungan. Di mana ya jam buruh untuk ayeuna aya jauh ka dieu gitu.
Aduh, apunten pantun sanes abdi hoyong ditamihan ngumumkeun kitu teh nya. Anes milih terus dirapet mangga bae tamihan membuka deui gitu. Da ulah kepala sonako gitu, kepo ieu bangunan Allah. Aduh, ibu punten ketang. Ieu intina ku araynya doakeun Bu Haji, pembangunan masjid Bu Haji engarengse. Ai bakarengse mah bakangan eta teh musarupin arai mudah-mudahan Bu Haji ageung milik rezeki. Hey, jadwalna tong di karensel gitu tah yeuna di similuan PSBB. Hatur nuhun araynya doakeun PMU guru urang di dieu man akramal ulama faqad akramani wa man akramani faqad akramallah wa man akramallah dakhal aljana. Sok PRT PRW muliakeun para ulama, muliakeun para kiai sabab al ulama warasatul anbiya. Ulama ulama warisan para nabi beda jeung hansip. Ari hansip mah al hansipu warasatul abriya, hansip mah warisan para abri gitu. Jadi ieu warisan para ulama, warisan para nabi, para ulama PMU di antawisna ieu nu dipayun. Cinta ulama sarua jeung cinta ka nabi sarua jeung cinta ka Allah dakhala jannah jaminannya surga. Atur nuhun kasana mangga arian kahanap deui sok eta atuh cepeng artos lebetkeun kana saku. Atur nuhun ya. Bade Salim, ieu atuh sing bener atuh dicalana teh teh mani lejing. Yeuh teh, ai lejing teh calana lepet jejeleun anjing teh. Tong ari ada teh nya, arai sok mangga kahanap deui. Tepuk tangan Ibu buat pemuda yang sedang jomblo. Kan ketang tong haliwangnya ia duta acan garuduk kabogo semangat ayah nama kerja untuk lain dah hese hari mulang tarima ke kolot majang nyenangkan kolot lah urat teja jauhkan hari kudu ngabalas jasa ka induk mah jadi fokus soe ayah nama kerja fokus menyenangkan orang tua kan masalah jodoh mada azwaza urang teh ku Allah geus dipasang pasang satu saat akan ketemu dengan jodohmu arai. Insya Allah, sok taruh pula, kenalan pula. Kan saya paribasa, tak kenal makanya tak. Sayang tak sayang makanya tak. Cinta begitu pepatah lamanya. Kalau sudah kenal pasti aku tahu. Kalau sudah tahu pasti aku mau. Lalu cinta pun datang tak gitu. Sok kenalan ke santri itu ya, Ibu Haji ayah santri orang Garut sesegerna dongke bisi arai terus nikah hoyong bulan madu telepon ke Bu Haji ke badi sayogikeun hotelnya namina Pondok Idola khusus kamu ceprai mangga badi bulan madu mayar henteu teu kedah mayar masuk gratis keluar bayar weh. Hatur nuhun ka sarayana, hatur nuhun ka panton, hatur nuhun ka Teh Yuli, hatur nuhun ka jamaah ibu bapak. Mudah-mudahan ibu angkat ka dieu sing kenging hampura dosa ti Allah, magfirah ti Allah. Maksud ti dia mudah-mudahan kaya ilmu anu manfaat. Buah kaliki, mesenari parapatan. Mun ibu bapak, ngaku cintakan nabi sing seueur maca Al-Quran. Aminan. Buah kaliki, mesenari parapatan. Mun ibu bapak, ngaku cintakan nabi sing seueur maca solawatan. Buah kaliki, mesenari parapatan. Mun Pak Anton, ngaku cinta ka abdi sing daek na berkatan. Amin. Sing tarik aku. Kan abdi teh perlu dukungan gitu. Terima kasih atas dukungan semuanya. Ibu ngenalkan itu anu nuju itu teh live YouTube je. Janten ayeuna acara di Pak Anton langsung live di YouTube. Channel Pun Adi ieu teh rai nu pangbungsuna. Pangbungsuna tapi pangkolotna da jamotan. Itu karasa abdi tiga bersaudara, istrina abdi, anu kadua rai abdi namina Haji Beben, ieu nu bungsu namina Haji Cecep, jadi ABC trio ABC. Sok milih urang Perung Gria hoyong munang mubalig jeung mubaligoh trio ABC. Nah, abdi Beben Cecep siap gitu. Kadang kan sok aya nyuhunkeun hoyong trio ABC termasuk ngabimbing umroh oge kadang pami abdi seueur jemaah kutiluan rai raka trio ABC. Ya gaduh channel YouTube namina Aah Muhibah Crew di saatna dibacana kru jantung sok ibunya langsung like komen subreknya kadeta. Dah tuh nya prema tuh ibu gratis ya sok subrek dah channelna bili aya nu sanes aya tayangan YouTube abdi sanes channel anu abdi anu salian abdi mah namina Aah Muhibah
kreo eta mah sanesno pun adi. Abdi mah tegaduh ibu ngan ieu pun adi anu rajin. Jadi saling kitu. Ah cenah teh abdi bade ngiring hayu sambil nganganteur kitu ngan acan dipasihan rokok ku Anton gitu da. Termasuk itu supir ge daca gitu. Apunten Anton marge eta teh kebiasaan nu hajat masuk itu nu atos kebiasaan eta. Nu biasa. Cenah Pak Anton teh biasa-biasakeun ti ayeuna. Allahumma salli wa sallim wa barik alaikia pun adi sok eca tingali namina Aak Muhibah kru di selatna kreo. Silakan like, komen, bagikan, share ibu, jangan lupa naon subrek subrek kare alainya sok kita belikan karena kuota awas ya bapak RT, bapak teher nya kare jangan lupa untuk subrek. Ya masalena hadirin rahimakumullah sakitunuh kapiatur hadanallah wa iyakum azmain cipunya jalan siurih melikupati abonan pepeja kami maruli ulang upat keawanan wallahul muwafiq ila kuamitorik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.